Assalamualaikum Sampurasun. Kami dari kelompok 4 akan menyanyikan lagu Tanah Sunda. Tanah Sunda wibawa gemari patur endah numbara suka berkah. Orang Sunda sawawa sinto weksa perceka nyangga dharma anu nyata sepajajaran boga tongkat semaran sing tulaten jerumeksa miara pakaya memang sawajibna gepentikeun rumawa tanah pusaka. Ipen kana pakaya harta benda pusaka moka luhur waktu jaga anurian kuasa moal bisa rumaksa ngatur moal jemariksa genggeng sauyunan singkil babarengan ngangkat derajat Sunda. Sunda kuku kuat diraksa di umat pasti jembar wibawa Indonesia.